Kamu udah makan belum? Aku udah kok. Aa. Apa sih manggil-manggil kayak ritual aja? Ih, kamu mah gitu ih. Aku kan mau ngomong sama kamu. Ya udah sok, mau ngomong apa? Jadi kan kita udah lama nih temenan. Nah, aku tuh pengen lebih dari itu sama Aa. Lebih dari teman? Maksudnya sahabat? Kok malah sahabat Maksud sih? Kamu aku jadi sahabat super kamu gitu? Emang ya, kamu cowok nggak peka? Ih, aneh, dasar cowok aneh. Kirain mau jadi pacar gue. She's gone out of my heart. Ah, bade ngiring tuang. Oh, mohon mangga, salikeula kedap. Tadi pada pesen naon, ah? Pesen ayam penyet hiji. Wah, pilihan yang tepat. Ayam penyetna, rek ayam kampung, rek ayam negeri. Ayam kampung bae. Ayam kampung naik bagian dada, kepala, tunggir. Bagian dada. Ada. Dada bagian kenca tak atuh? Biasana dada bagian kenca teh gede-gede. Jadi kenca we. Nah kan dina ayam penyet teh sok aya sambelan. Si aya yang level sabaraha aya hiji, level biru, aya jelenot. Cabe naik, cabe hejo, cabe atah, cabe beureum. Cabe hejo. Cabe hejo. Hejo naik, hejo ngora, hejo kolot, hejo leho. Terserah ah, nu penting mah cabe uing teh geus lapar, hayang lelebok. Yang satu kau beri diulang ya. Ayam penyet hiji, ayam ayam kampung, bagian dadanan dada nu kenca nya. Terus sambalna level 3. Sip. Terus cabena cabe hejonya. Muhun ah, saya pisan. Hayam entos, ayeuna tinggal sanguna ah. Bade sangu bodas, sangu koneng, sangu uduk. Sangu bodas we cukup. Sangu bodas. Sanguna entos, tuangna entos. Minumna bade kumaha ah? Nu biasa bae. Nu tiis tah nu panas ah? Anu tiis, tiis pisan. Entos atuh ah, abdi bade mesen ayeuna wae. Mantap. Pilih si Ana lami ngantosana. Ya, ah, saya herangna sesuai pesenan. Atur nuhun. Tapi punten, hayang sareng sanguna atau seep. Kela ah. Naon deui? Caina teh can dibayar. Jadi satacan keluar bayar heula. Yeuh. Ieu pulanganna bade ku 2000-an ku 1000-an teh ku. Hop mere jeung sia. Ada apa kamu manggil aku ke sini, Yang? Ya, kayaknya kita udah nggak cocok. Nggak cocok gimana? Aku mau kita putus. Putus? Maafin aku, Pes. Sek. Tidak. Ubar. Itulah, mendingan duit heula. Eh, bisa ngabur ku batur. Moal, kiki balik deui lamun aing geus gajihan mah. Lah, bingung bisa gitu. Bisa atuh. Aya mun aing 7 kali diputuskeun ku si. Mana diputuskan 7 kali, terus balikan deui gitu? Balikan deui. Ieu teh diputuskeun ka 8 kali nah. Tah, mumpung maneh masih jomblo, mending neangan duit heula. Urang mah enggeus neangan duit mah. Halus berarti coy. Nya, cinta akan lebih indah kalau ada uang, coy. Oh, nya pantesan awe maneh ngajak putus balikan, terus putus. Ya balikan deui lamun aing geus gajihan mah. Ayahnya awe nu kasih gitu? Aya. Kenapa ngabur? Ayo telepon. Halo? Kamu kok gak ngejar aku sih? Gimana aku mau ngejar kamu? Orang kamu larinya cepet banget, kayak maling. Emang kamu lagi di mana sih? Aku udah naik Grab. Jahat ya kamu ngatain aku maling. Kok ngatain sih? Kamu tuh yang udah jelas-jelas tukang nyuri. Maksudnya nyuri apaan? Ya nyuri hati cewek lain lah, dasar karpet musola. Kok kamu nuduh-nuduh aku kayak gitu sih? Aku tuh udah tahu semuanya, makanya aku mau putus sama kamu. Denger ya, percuma kamu dapetin hati cewek, tapi kamu nggak tahu caranya mempertahankan suatu hubungan. Tapi kamu jangan seenaknya gitu mutusin aku. Pokoknya aku nggak mau tahu ya, terserah deh. Aku mau tetap kita putus. Ya, padahal aku 3 hari lagi mau gajian. Halo? Kok kamu nangis sih? Aku sebenarnya masih sayang sama kamu. Kalau kamu masih sayang, kenapa kamu mutusin aku? Ya udah kita nggak jadi putus ya. Bagus deh kalau nggak jadi putusnya. Wah, nggak kerasa ya, 3 hari lagi kamu gajian.